cerita uraduamu. Anu manggang nitipkeun asih ka sanajan mangsa nyorangan, kedana lisan satia rek babaran, tapi kiwari ngan kurim juang cium ngan sorangan honjewa hati lalang numi asik di peperi numi tineng ditinggalkan disangka bet jalir janji keselamas carita pura doang anu mongkaran nitipkeun asih kamar sanajan mangsa nyorangan kedana lisan satia rek babarengan tapi kiwari ngan kuring honjewa hati lalewan numi asik dipeperi numi tineng ditinggalkan disangka berjalir janji keselamas
carita urang duaan. Anu mangarang nitipkeun asih ka malang. Sanajan mangsa nyorangan kada lalisan satia rek babarengan, tapi kiwari ngan kuring anu tineng ditinggalkan sangka berjalir janji ku harian harapan ngayunkan telas sanajan masa nyorangan kedalisan satia rek babayaran, tapi kiwari ngan kuring peperi numi tineng ditinggalkan disangka bet jalir janji ku harap.